sing cager bager siger tur bener. Aya sihung ulah ngajadi adiggung, aya sima ulah ngajadi adiguna. Sumputkeun sihung punikeun sima, geus lain jamana geus lain mangsana. Cukup ku apal jeung ngarti ulah ngajadi poho kana jati diri. Setiap beda sirah pasti beda isi pikirna. Jadi teu kudu miharap sakabeh manusia kudu resep kahidep. Prak pigawe kahadean mah ulah pamrih ku pamuji, ulah kahalang ku panghina. Pilari mah ridho Gusti Allah nu ngabulak-balik sakabeh hate makhlukna. Bagja moal lila tunggara aya mangsana, bakal aya mangsa urang nyengserikeun rasa tunggara nu kungsi karasa, atawa nyengcerikan rasa bagja nu kungsi laksana. Kasusah tong disebar, kagundah tong diumbar, aya anti aya paranti, tungkul ulah asa pangsangsarana. Lamun hate jeung kanyataan geus teu sajalan, sanggakeun kanu gaduh kahirupan. Kade ngitip cu, ucap laku lampah ulah nepi ka ngaraheutkeun hate jeung parasaan batur. Sabab sangatna leuweung leuwih sangat ucapan jalma. Sekeutna pedang leuwih seukeut letah. Jalma nu raheut hate saucap nyata saciduh metu. Kade cu, jaga ulah rasa maneh asa pang aingna. Hirup mah ukur 3 waktu, kamari, ayeuna, jeung isukan. Kamari jadikeun eunteng pikeun hirup urang leuwih hade ka hareupna. Ayeuna nu keur dilakonan kudu leuwih alus tibatan kamari. Isukan urang teu apal bakal kumaha, nu pasti urang ulah eureun ngadoa jeung usaha dina ngalakonan hirup urang. Jeung dulur mah jauh silih tepungan, anggang silih teangan. Gering silih ubaran, paeh silih lasanan. Salah silih benerkeun, poekeun silih caangan. Mun poho silih bejaan. Ulah nuduh kanu jauh, ulah nyawang kanu anggang. Nu cakeut geura raketan, nu deukeut geura deuheusan. Moal jauh tina wujud, moal anggang tina awak. Aya naon jeung aya saha. Cirina satangtung diri, pek geura panggihan diri mana kumaneh we sorangan. Ulah waka nyaksian batur, saksian heula diri sorangan. Geura saksi kabohongan diri teh. Urang Sunda kudu jadi maung, manusia unggul. Lain unggul ku harta banda, lain unggul ku pangabisa, lain unggul ku pangarti. Tapi kudu unggul bisa ngadalikeun nafsu nu aya dina diri. Nyurup silih asahna, nyurup silih asihna, nyurup silih asuhna. Sangkan silih wawangi kapapada sasama.